Hujan dia tuh. Hujan kieu dinya cau can arayaan. Oh, buahan di cau teh di. Ah, si dua itu lompatan ka ditu aya naon nya eh. Aduh. Di sini saya sedang mencari kuntilanak yang tidak berbulu, gitu guys ya. Ya. Ah, baik. Oke guys, di sini sedang ada ibun-ibun gitu, bapak. Aku gak tahu, aku ah. Kunaon lompatan, Mang? Itu si Uwa Aska lompatan aya naon? Eh, Hayu urang udag itu hayu teu apal jadi kan. Hayu atuh lah. Hayu hayu. Apa ini jalan satapak ngajuk juga hiji lembur terasa capek nanti cuma tilu gitu euy. Ngarasimet ah mumpung keur wayah sing ngeunah ngasimet. Beunang sia sok simeut teh ka mana sia. Yuh, aduh lolos simeutna euy. Nah, nya. Oke, kita ketemu lagi bersama saya. Naon naon? Kang itu suang teu. Itu pan urang tadi ieu neangan simeut. Tadi aya lompat euy ka dieu. Tadi dah henteu Tadi lompatan. Teu aya naon manehna teh? Guys, kita ketemu lagi guys. Ka mana nya? Aya dek naon atuh? Uwa eta lompatan hayu urang teh ka ditu hayu. Kemana itu? Uwa urang teang sia aya naon-naon. Aduh guys. Nah, itu. Wah, Anak naon cenah isi eyang euy. Kemana suaka teh nya? Kemana? Oh, itu kana cai palingan. Aduh. Apa? Yang aya naon? Lain ieu. Euy. Awas ieu aing mah aya naon ieu. Teuing urang ke tadi video callan. Urang keur khusus ngasimet euy. Terus ngalompatan. Bawa ya eta euy. Euy. Kamarana euy euy. Raruas urang masuk sok raruas ari kitu teh. Tapi sareng Ah, aya naon nya. Mana si Aka teh? Borok ku aing dituturkeun. Ngawelu ningan. Astagfirullahaladzim, aing capek-capek kieu lumpat teh. Sugan teh aya naon we. Alah anjir sampai bener aing. Capek urang euy tadi. Ini aya naon, aya naon. Aya naon eyang atuh ieu teh. Aduh, Raruas kieu urang aduh. Aya naon coba sok. Sugan teh naon we si Waka. Heeh. Heuh jig tinggal reli ku maraneh ah. Di mana? Heuh di ditu tuh jig. Capek ah. Tinggal heula pe. Urang tinggal Sok. Oh, capek. Aduh aya naon si Wanya euy. Tidak urang tinggali heula. Aduh. Apek teh welu si belu. Kehet genta aya naon we aing mah euy. Apek teh nguriak caduk geuning. Yos. Oi, Ka dieu geuwat teh tingali si Uwa. Buru ka dieu tingali geura. Mana kumaha si Uwa? Ikan saeutik kumana geura tingali teh eng. Teu naon dongkot teu? Heueuh tingali pokona sok geura. Lamun dongkot ka busiat merecet. Ah, ieu mah moal balik. Moal balik. Moal balik coba. Anas aing lompatan ti luhur ka handap. Heeh. Aduh. Ayanya. Aya euy. Aya si Eyang ngabeja anak kumaha sih cenah. Apa teh keur curiak waduk. Mah eta teh. Allahu Akbar. Nah, ari si Eyang. Naon? Sugan teh urang mah aya naon we suwa teh. Sarua urang ge reuas, sugan teh naon nu lompatan teh. Urang Ieu keur teh. ngala simut kudu kemenang loba urang teh. Leuleus kieu tuur, aduh. Capek-capek urang Sugan rek lompatan. lain rek doing. Heeh. Aduh. Gehel teh. Ah, euy. Mun aya si Wana bae bae dong. Heeh, aduh ngabobodo wae eta jelema. Sugan teh. Simut urang teh. Heuh sugan teh rek ka mana we lulumpatan sugan teh aya nu naon nu cilaka atawa naon kitu. Geus eyang di jeung pipilu nu lompatan di atuh di. Udah teu apal. Lah sarua we sugan teh aya naon teh lompatan teh atuh Benar, cilaka naon. Rasana ge lah. Teu cara tadi. Eh. Nah, asa ieu teh. Luas urang. Lain aya naon hari teh mah dari ieu. Lain aya naon mah dari ieu. Iya paingan. Lain keur naon sugan aya naon urang mah. Lain tadi lulumpatan teh aya naon. Terbalik. Halangan eyang ieu halangan ieu eyang. Kuat naon. Di beuteung tadi teh. Ah, ieu mah terbalik. Pokona sugan teh aya naon aya kacilakaan budak atau naon gitu. Lain urang sini. Halo. Di beuteung tadi teh hayang ka cai jauh. Aing mah teh naon we. Lain si eyang nu akah urang lu gitu teh lompatan tarik. Urang keur ngala keprak keprak. Coba teh Si eyang milu lompatan. Sugan teh aya naon we. Geus kieu mah ah hayu antep we ah na teuing. Heeh, antepeun ah Aing lieur. Capek lompatan sugan teh aya naon we.